di gaskeun dina tanjakan kieu mah. Nengap. Nengaknya. Kunaon ieu capek ieu capek? Capek. Oh, istirahat heula nya. Ngaso heula sur. Oke, jangan kayak itu capek gitu. Eta naon anu di eta anu di kalengan kitu. Kagok kumaha teh? Kagok. Oh di payunan weh. Oh ngapalkan. Dalami kene seueur. Ngapalkan heula merenya. Tanyakeun weh. Oh kainya tapi handap engke belok kiri. Oh, ini naon? Iya, opak ya teh. Opak. Nek ngaku mula lah. Bentar. Oh,
Benar mata makinnya. Buka naon? Buka naon? Buka naon? Jangan manuk ya. Naukna iya kue itu mah. Tuh kena buka weh. Wah buka kue nak. Oh iya mah ngebut ya. Patas mah ep ya mah. Oh patak juga namanya mah. Cuka tuh. Kasih mulang. Atau gak usah kasih pala. Semangat. Gimana, aduh, gendong. Bu. Gendong. Sok pokona mah. Di gaskeun dina tanjakan kieu mah. Nengap. Nengap. Nengaknya. Nu ngelek ka giwing, teu ngegel jang kitu. Padahal buka we bilih ieu mah bilih capek jalan, bilih lapar. Yuk kumaha mending ngahega kieu ya. Ya nikah penuh perjuangan ya ngesang ke bujur-bujuran. Luar biasa ya. Ngesang karena segera itu ini. Nusuk. Mana foto nubasa di budak? Di mana? Selisir haur. Ayo nu nyanak iya tuh katel. Naon dia teh? Seeng. Saya. Naon dia capek ya capek? Capek. Oh, istirahat lah nya. Ngaso heula sok. Oke, jagen ka itu capek gitu. Agihan nya sate mah gitu. Agihan sate na cing. Siap. Kada mulai hoy. Oh, tahan sok sagedeung. Sagedeung. Sok atuh. Kan ieu capek ieu. Saya nu mogok ya. Mang Ep, salah nyebut berarti dia nyebut tim UHA nya. Pek aya nu mamahna UHA cenah. Enamina mang. Padahal UHA mah abi mah unggal hajat aya nya. Singkatan. Sosok dada. Sosok capek ya, nang kasur. Kan ada budak. Capek. Giwing lu anak-anak. Wah, oh, tawuran mah ieu mah. Bener tuh. Tawuran ieu mah di dia ditembak teh handap ditembak. Tah. Oh. Mah deui opat deui mah urang ngaduh lah we. Ibu-ibu, ayo mungkin, ayo. Ayo, cing bu, ngiring itu. Kurang masih umurnya, ayo tuh dihanap.
Well, Bu. Sama cinta, calon tuan yang ngomongnya Bu Oti, Bu Keluar lagi cinta. Hanya nanti senar lagi pada kerja Oti, calon tuan. Gak ada jalan. Damang.